bak jati nemenan lamun kitunya carana. Ayin nanya tanah sampean ngadon istirahat di tempat. Kersiramannya tanah atu ye jenengan ki gede ngalang-ngalang. Tesanak tesadulurnya tanah tegarwa teputra. Ayin nanya tanah siramannya nyatana nyorangan di tempat lamun sampean purung. Junggerat calik di tempat kalayannya tanah sampean bakal di aku anak. Sebab siramat dengan kaduhan nyatana tuang putra. Ramarek masrah kenraga jeng nyawa. Nyatana aturek masah marek masrah ken tempat. Sampean di aku anak. Kalayan sampean. Lamun bener nyatana rek babad-babad jaman. Nyatana rek babad-babad daya rek ngababad hutan. Anu luhur nyatana diratakeun. Atun nyatana nurawa rek diurugan. Sampean bakal diberengaran. Lamun bener sampean rek ngababad-babad daya rek malawija. Sampean bakal dingaranan cakra bumi. Atu etan nyatana cakra bumi. Pangeran walang sungsang raos bunga amarwata suta bunga gunung amarwata bunga nutaya papadana. Atu nu akhirna nyatana atu ye datang kana waktu nanya tanah dina poe ahad tanggal hiji bulan sura tahun 1367 tahun saka tahun 1445 masehi. Eta nyatana mulai ngababad-babad daya nyatana babad-babad jaman iya. Pangeran walang sungsang nyatana berang deui peuting deui berang deui peuting deui berang deui peuting deui berang deui peuting deui nyatana. Ari berang ngababad-babad jaman anu luhur nyatana dikeduk nyatana dipake ngurugan anu jurang atana pinurawa. Nu akhirna nyatana eta malawija. Malawija sakedap metra. Mangsa narita nyatana tutumbuhan sarwa jadi tatanenan samya subur makmur atui. Eta nyatana malawija atu nyatana mangsa narita tutumbuhan nyatana atui montok na luar biasa subur na luar biasa. Ari berang pagawean anak malawija. Ari peting pagawean anak nyatana lantaran dipasihan alat-alat nyatana kuki gede ngalang-ngalang. Ajang nangkep atu ye nyatana urang letih kalaya nyatana lauk pauk. Eta nyatana pangeran walang sungsang. Ari peting nyatana atu ye ngalakonan nyudu. Ngalak nyatana sabagian hurang letik atana pinyatana lauk pauk. Saari berang nyatana atu malawija bari nyatana moe hurang terus ditumbuk. Nyatana atana pidituan jadi alus nyatana dijieun tarasi. Iye. Nyatana pangeran walang sungsang arokaya tur balaka dingin pinasti anyar pinangi. Palawija samia subur makmur samia nyatana serba jadi. Atu eta nyatana tumbukan hurang lembut mangsa narita seueur para tangkulak-tangkulak ti pagunungan anu datang samia ngulak. Nyatana kaparebut kitu kaayaan manoa. Eta para tangkulak ti padesan para tangkulak nyatana ti pagunungan samia datang.
nyatana atu ye mulak tarasi. Lantaran seueur balakorawa anu datang, seueur para tangkulak anu rarebutan, eta nyatana pangeran cak nyatana atu ye pangeran Walangsungsang alias nyatana Cakrabumi. Mangsa narita keur ngalakonan nyatana numbu kurang lembut atana pilau pau para tangkulak nyatana pating calote. Cacalote na teh cenah geura age geura age geura tumbuk geura age geura tumbuk geura age geura tumbuk. Dingin pinasti anyar pinanggih nyatana atuh eta lantaran atuh para tangkulak eundeur dayeuh oyag nagara. Gera tumbuk kurang lembut, gera tumbuk lauk pauk, gera age, gera age, gera age tumbuk, gera age, gera age, gera age, gera age. Nu akhirna eta padukuhan. Aku dingin pinasti anyar pinanggih disebutnya tanah gera age. Iya. Ayeuna nyatana atuh eta para tangkulak keur ngalakonan cacaloteh gerage gerage dingin pinas teh anyar pinanggih nyatana dukuh eta disebut nyatana dukuh gerage. Dukuh baru nyatana kampung baru kampung gerage. Nyatana atweta geus masur disebut nyatana kampung baru atana pinyatana dukuh gerage. Para tangkulak nyatana atuh samia datang milu malawi jadi eta tempat. Atuh nyatana mangsa narita mingkin lami mamingkin seueur mingkin lami mamingkin loba nyatana atweta hambaraya. Nyatana padukuhan baru sampai nyatana ayat 300 langkung. Eta nyatana dukuh baru atana pikampung nyatana dukuh gerage sampai ayat balakorawa ayat cacah nyatana 364 iya. Ayeuna eta nyatana di dukuh baru atana pinyatana di gerage atana pi dukuh gerage. Balakorawa balakaula nyatana cacah geus aya nyatana 300 lebih. Ayeuna urang cuang tundang lampahna. Atuh ye nyatana Cakrabumi kalaya nyatana atuh ye dukuh gerage. Urang nyatana cuang nyaturkeun atuh ye nyatana di Raja Galuh jenenganana atuh ieu Prabu Raja Galuh nu keur ngalakonan sewaka nyatana rejeng para jubir rejeng para senopati rejeng para bupati. Nyatana urang cuang tunda lampana cuang tenden di handeuleum sieum cuang tenda di anjuang siang eta Raja Galuh teh keur ngalakonan sewaka. Thank you.
Rek seregata mangka tereh hiap gancang ayeuna mata ulalila. Sajongjongan saheroyan sakedeung mah buruk dadatang. Mangsa narita nyata nayuk pangeran walang sungsan alias cakra bumi nyata na tuek nu ayah nyata na ayah na ker ngalakonan nyata na kadungkapan para tangkulak nyata na di eta tempat nyata na kaceluk di jenengan kenyata na dukuh gerage atan api kampung baru nyatana kampung gerage tinalalan tinasa sakala tinalantara nyatana atu gerage tumbuk eta nyatana hurang lembut gera di jentarasi bolondongan atan api nyatana di piwaran di jendelan kitu para tangkulak anwaya sabagian nyatana atu eta sampe nyatana tetep di duku baru sampe lobana nyatana 364 nyatana caca di kampung baru ayeuna nyatana keur ngalap mangsa narita kaligane atu ieu nyatana cakra bumi mangsa narita kadung kapan atuh ieu nyatana utusan ti Raja Galuh jenenganna Dipatih Palimanan kalayan Ki Gedeng kiba nyatana Dipatih Kiban kalayan nyatana atuh ieu punggawa pipitu ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut ngembat-ngembat nyatang pinang nyatana rek manik sakun ka duku baru nyatana aya sabara cacen eta Dipati Palimanan kalaya nyatana Ki Gedeng mangsa narita nyatana duk nyata dicarita lakuna teh dicarita lampahna Ki Gedeng Palimanan Ki Gedeng kalayan nyatana pati pip nyatana ponggawa pipitu mangsa narita nyatana rek mariksakeun kala kahijelan kadua nyatana atuh ieu Prabu Raja Galuh seneng kana tarasi nu geus jadi golondongan urang duku baru majarna kudu bayar upeti sataun satanggungan iya satanggungan tarasi mangsa narita nyatana tueta Dipati Palimanan Ki Gedeng Kiban kalayan nyatana tuye ponggawa pipitu parantos dungkap nyatana ateta kadukuh baru nyatana kadukuh gerage ayeuna sampe ngalakonan nyatana ditari didami atana pinyatana atu dihormatan disuguhan ateta nyatana ku pangeran walang sungsang alias sakra bumi atana pinyatana tiyeku nuk nyatana atu nyimas rara santang di suguhan nananya tanando lauk pauk kalayan nyatana peresan cai balendrang herang nyatana cai hurang lembut iya eta nyatana pati nyatana ponggawa pipitu kalayan nyatana Dipati Dipati Palimanan kalayan nyatana Ki Gedeng Kiban mangsa narita nyatana atu disuguhan nyatana lauk pauk kalayan nyatana cai balendrang herang cai peresan nyatana hurang lembut sadengkeun nyatana atu eta nikmatna luar biasa sampai ngalakonan eta tembalanana nyatana
dipatih kiban kalayan nyatana di nyatana penggawa pipitu sampai ngalakonan tumaros. Nyatana tembalanana atu nyatana dipati palimanan. Hei cakra bumi, ieu nyatana kula ngarasa bagja nyatana nu daya papadana. Kula utusan nyatana ti Raja Galuh dipi warang mariksa dukuh baru geus aya sabara cacah sabara jiwa. Sampean nyatana kasebut nyatana atu nalayan tukang ngalarbon atana pingalah urang nebut. Nyatana sedang kenu jadi raja, nyatana di Raja Galuh senang karena bubukan nyatana atu hurang lembut. Anu ditebut tarasi, atana pinu disebut tarasi. Nyatana sampean kudu ngalakonan nyatana bayar sataun satanggungan atana pisah pikul. Eta tembalan anak cakra bumi alias nyatana atu pangeran walang sungsang. Loba carita mangga, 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 mangga. Atu ayeuna nyatana langkung sae, hayu urang cuang dahar babarengan. Urang cuang nyatana dahar riungan. Mangsa narita nyatana atu eta dipati palimanan kalayan Ki Gedeng Kiban kalayan nyatana ponggawa pipitu. Desuguhan nyatana ayeuna atu eta ngakan cai balendrang herang cai pameresan nyatana hurang lembut. Sampai ngalakonan cacalo teh ye cai naon. Hei cakra bumi, ye gening nipat karasana make naon ye nyatana atanapi cai naon. Oh et Sunan Dipati, ye nyatana nu didaharku sampean cai peresan hurang lembut. Cai balendrang herang nu diaranan ari hurang lembut teh nyatana cir naon rebon. Ieu teh cai rebon ngaranna. Cai hurang lembut nu diperes nyatana dibumbuan ku sabrang delan jeung sajabana jeung sajabana. Waduh. Jeung teu nimbang lauk pauk jeung teu nimbang nyatana geura ageh, geura yeuh geura ageh. Ngeunah nikmat nyatana yeuh, nikmat cai rebon. Jeung teu nimbang nyatana lauk pauk ngeunah Cirebon mana dingin pinasti anyar pinanggi. Dukuh baru nyatana ayeuna dingaranan Cirebon dingin pinasti anyar pinanggi dina taun 1447 Masehi. Para bapa, para ibu, para saderek sadaya. Dina jalana carita babad danasan Sunda babad Cirebon. Dina perjalanan anak pangeran walang sungsang neangan guru agama Islam. Ayeuna bogangar sampai bogangaran cakra bumi. Pangeran walang sungsang alias Somadula alias cakra bumi. Dingin pinasti anyar pinanggi ieu nu kaceluk nyatana kaceluk kawunawun kawentar kalau kajana pria dina carita babad dana Sunda babad Cirebon ayeuna dugi ka dieu kurang sareng langkungna. Seueur saur nu teu kaukur loba carita anu teu ka caritakeun ku Sim Kuring Agung cukup lumur anu kasuhun jembar hampura nu diteda pantun raja gentra pusaka pancatunggal nyanggakeun sakitu nu kapiatur cag urang cuang tunda.